Enak kayak. Biasanya Ya, ya. Hah? Ente. Beli di Garut kan jauh-jauh, ini di dia ini murah. Garut. Murah di Garut kumaha ieu mah tanggal sareupeun. Arek diala. Arek diala tenang, Pak. Iya sana mah. Cairan bade naik sih. Ah, tadi atuh nyusul na motor. Ah. Manggis narik mah sekalian. Kita fotokeun dah. Tah manggis tah. Cau. Cau, manggis. Manggis. Wajib. Wajib duren. Cau tuh loba tuh. Bisa arek ayeuna mau karung ya.